Oke, kamera roll. Action. Kat, balikkan deh ya, Shaw. Mohon siapa? Siap, kamera roll. Action. Anjir, ripuh di sana. Masih mati bisa. Lain tuh bisa sih, teh anjir. Ispo gue ripuh, dia mau undang zombie. Ah, ngomong weh, mani mati bisa sih, akhir. Shaw, balikkan deh. Action. Shaw. Kumaha neng rasana acting jeung si Mang Usep? Anjir ah. Ribu ah. Si Mang Usep masalah wae acting na. Oh, manis babal. Cabok si wae. Tebalik ngomong teh. Duh, aing. Kasalahkeun wae aing mah. Matakna tuh diajar, Mang. Gara-gara maneh itu lah, tidak cempek. Action. Oke, bagus. Lelaki kita beungeutna muka tegang, terus panik. Nah, beungeutna nu muka tegang teh lain nu handap nu tegangna. Tah, nu awewe sok. Awewe terus panik, ekspresina. Nah, alus, nah terus siga nu keur hayang dah. Nah, kitu lain beungeut kitu siga sange. Nah, lompat. Terus. Nah, sok. Ayeuna lompat. Kali itu. Nah, ya zombie datang hiji, sok tahan tem tah. Alus. Encat. Hebat euy. Tepuk tangan. Cikopi. Tong hilap jeung gorenganna. Mangga diantos di base game-nya. Kamera no action. Aduh. Aing. Aduh. Nyeri teh si kuy. Kemari di beres macul nih. Kena jimu. Aduh. Nyeri cangkul ka dia kana siku teh. Dititah deui main film. Paksa aku ini butuh duit nyeri sebenarnya mah iya. Aing mah baiklah mayan.